Numawi sakali deui seueur barudak urang nu teu kabita ku salat teh tacan tangtu ngewa kana salat, tapi nu jelas mah teu kabitaeun, pangna teu kabita salah urang jeung salah barudak bongan teu aneh kana salat. Aneh teh akar mun dina tatangkalan mah. Ari kabita tangkal, ari nurutan buah, boro-boro buahan tangkalna ge garing eueuh akaran mah. Kedah aneh ngarah kabita, di mana geus kabita insyaallah bakal nurutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Al-ayah. Hadirin kaum muslimin, nupang mulia-mulia na manusia teh si horeng manusia nu jadi abdina Allah. Ciri kamuliaanana nu kahiji dugi ka diisrokeun jeung dimi'rajkeun ku Nu Maha Suci. Ciri kamuliaan nu kadua, ieu jagat ku pangeran dititipkeunana teh lain ka manusia nu jadi abdi setan, tapi di PHP-keun dititipkeun ka manusia nu jadi abdina Allah. Sina dieusian ku abdi Allah, sina diatur ku abdi Allah, sina dibangun ku abdi Allah, sina didalahar rejekina ku abdi Allah. Eta kabagjaan dunya, kabagjaan akhirat moal boa surga buruhna. Kauninga ku sadayana di sawarga mah eueuh salamar-lamar acan manusia nu jadi abdina setan. Sakali deui, di sawarga mah eueuh salamar-lamar acan manusia nu jadi abdina setan. Sabab sawarga wungkul eusina teh manusia nu jadi abdina Allah. Anu janten persoalan dina danget kiwari taya sanes iwal ti urang sadaya ngajerit ka Nu Maha Suci hayang teuing urang sagarwa putra putu tatangga jeung baraya pinarengan sing jaradi abdina Allah. Sumuhun Pak Gojali, da abdi ge ngarti jadi abdi Allah teh mulia, ngan nu jadi masalah mah kudu kumaha carana supaya abdi sareng pun bojo pun anak bisa jaradi abdina Allah. Kitu pan pertarosanna teh meureun nya. Di mana urang terang kana hiji perkara sok kabita, di mana geus kabita sok nanyakeun kumaha carana mibanda. Model ibu mun kaungan putra parantos dewasa biasana sok didangdanan budak teh nya. Buuk panjang meusan diteuk-teuk, curiwis meusan diperengkelkeun. Mun boga duit dikereul, teu boga duit pan cungkir dibeuleum. Jig nyai ulin ka jalan ngarah naon tah? Ngarah ka tembong. Usaha ku lalaki. Ari geus ka tembong ngarah lalaki kabita, ari geus kabita ngarah mibanda. Tadi mana lalaki kabita pasti nanyakeun anak sahanya euy. Anak si anu kumaha carana supaya dibikeun ka urang, pan kitu meureun. Nah, kusim kuring didagangkeun abdi Allah teh mulia, kaum muslimin bakal nanya kumaha carana supaya abdi sakulawarga bisa jadi abdina Allah. Walaranana gampil pisan, lamun hayang jadi abdi Allah sing daek dicitak we ku Kangjeng Nabi, sabab para nabi umumna, Nabi Muhammad khususna, tugas nu paling pokok lungsur ke alam dunya teh dipiwarang ngagiringkeun manusia anak incu Nabi Adam ulah kagok jeung tong dipilihan kolot budak awewe jeung lalaki, nu kaya jeung nu miskin, rakyat jeung pejabat, citak sekaligus sina jaradi abdina Allah. Ku sabab kitu lamun hayang jadi abdi Allah sing daek dicitak ku Kangjeng Nabi. Kasim kuring pernah aya nu naroskeun bari satengahna negor. Pak Gojali teh kawas nu ngimpi dicita ku Kangjeng Nabi, pan Nabi na ge geus eueuh di kieuna. Ku sim kuring diwaler. Ulah leutik ati sanajan Nabi geus eueuh pan aya ahli warisna. Nah Kangjeng Nabi boga ahli waris? Cek nu nanya. Ku sim kuring dijawab lain boga, geryek aya di mana-mana. Saha ahli waris Kangjeng Nabi? Persis jelema cara urang. Ngan pedah bedana teh dina mastakana pinuh ku ilmu pangaweruh, dina atina heurin ku kayakinan, tingkah lakuna teu loba teuing carekeun Allah. Nu kitu disebut ulama. Sedengkeun ulama teh warasatul anbiya, ahli waris Kangjeng Nabi. Tak ku si eta ayeuna mah dicitakna teh. Nabi saeun kitu ulama sina nyitak jelema sina jadi abdi Allah. Bisa kabina-bina sabab dilatih ku Kangjeng Nabi. Kunaon nyitakna cek nu nanya. Nya moal boa nyitak mah ti baheula dugi ka ayeuna ge ku loyang. Ngan pedah lain loyang kaleng tapi loyang agama. Agama nu mana atuh kudu nu bener. Dan loyang ge nu dipake nyitak kue pan ulah nu karatan kudu nu bersih. Bisi tepa hanyirna kaleng kana kue. Agama nu rek dipake nyitak manusia sina jadi abdi Allah teh atuh kudu agama nu bener. Nah make disebut agama nu bener, nah aya agama nu teu bener ulah cekcok seueur pisan. Nu mana atuh ari agama nu bener teh? Nu datangna ti Gusti Allah. Nah make datang ti Gusti Allah, nah aya agama nu datang ti manusia. Agung pangapunten Pak. Di negara-negara nu geus maju mah industrina kana agama nu datang ti Allah teh teu pati resepeun. Mung we bosen. Akhirna mah tepi ka nyarieun agama kumaranehanana sorangan. Lain saeutik agama meunang jelema. Kade bisi pahili urang dieu. Nu mana atuh ari agama nu datang ti Allah? Anu boga kitab suci. Nari batur teu bogaan kitab suci, boga akuanana mah ngan ieu mah aya bedana. Naon bedana teh? Kitab sucina boro-boro make kudu bisa dirobah ku leungeun jelema saayat dua ayat, alif pahili jeung nun bakal kapanggih sabab ayat sucina dijamin ku Allah tina pamalsuan leungeun jelema jin jeung iblis. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Iya we pahili jeung wau kapanggih Bu. Beda kitab suci Quran. Naon kitab suci nu dijamin ku Allah teh? Al-Quran ngaranna. Tah ku Quran dicitakna teh. Nah Quranna kudu ditangkolokeun ditapelkeun dina mastaka tiap jelema. Atuh moal kapabrikan nyitak Quran keur 150 juta jelema di Indonesia. Kitu mah cacing ge ngadadak buluan. Sing uninga ari Quran teh puseurna sumberna agama Islam. Eusi pokona nitah bener nyarek salah dina bidang akidah jeung syariah. Nu kitu disebut ibadah. Taku ibadah dicitakna teh bisi hayang jadi abdi Allah. Sumun kapan ibadah teh loba rupana. Ceuk Pak Gojali sering diomong-omongkeun kanyingkah-nyingkahkeun cangkang cau di tengah jalan bisi budak ti soledat, pan eta ge ibadah. Kantenan we loba rupana. Heuai ge ibadah dina Islam mah. Ngan ibadah teh aya tihangna salat ngaranna, tah ku salat dicitakna sina jadi abdi Allah teh. Kitu Pak Gojali anteng-antengan ngaji teh dek caritakeun salat, pangapunten teu leuwih ti salat. Eta emut sim kuringnya. Sok cerewet pan jelema jaman kiwari mah ari kiai meuni eueuh seubeurna nyaritakeun salat teh. Di masjid nyaritakeun salat, di buruan batur nyaritakeun salat, rajab mulud salat. Di gedong nu mewah nyaritakeun salat, di saung nu pegek nyaritakeun salat. Nah eueuh dicaritakeunun kitu pokna. Ku sim kuring dijawab, Quran teh 30 juz, beak umur nyaritakeun eusining Al-Quran. Cenah naha atuh nyaritakeun we salat. Atuh cek sim kuring dek naon nyaritakeun nu sejen da salat ge pancan sararea lain. Urang ge karek kamari ieu diajarna. Pan rata-rata jelema kiwari mah mimiti hideng daek salat teh umur 40 tahun teh. Eta teh mimiti diajar. Salat teh laanan pan eta tihangna agama. Dreg-dreg nyaritakeun zakat jeung puasa katut haji di hareupeun jelema nu can ngarasa sujud pan ripuh. Tong waka meuli dasi ari can boga calana. Ima dasi semetuur ngan ditaranjang. Pan tilu meureun nu rambaina. Bisa ge dengan eta Kapan hikmat tina peristiwa Isra jeung Mi'raj teh hakikat nama nyokok jeung ngamuara kana masalah salat. Jadi tepat pisan lamun memperingati Isra Mi'raj nyaritakeun salat. Nu mata keur urang gangguanan mah salat mah geus teu aneh Pak Gojali. Nya kaharti ku akang. Nu matak loba barudak ngora nu can kabitaeun ku salat ge. Da puguh kana salatna ge can aneh-aneh acan. Siga heureuy nya. Kedah aneh Pak kana salat. Leungit aneh moal kabita di mana geus teu kabita boro-boro hayang nurutan dititah ge asa disiksa. Bibitna mah aneh. Jelema nu iman kandal mah boro-boro kana salat ibadah pokok, kana azan teu boleh aneh. Wartosna wartosna ieu mah. Sayyidina Ali mah di mana ngadangukeun adan teh lambaina teh dugi ka garing, siga bangsat diberi polisi. Di mana keur barang tuang teh diecageun, tuangeun diutahkeun nu tos dina baham. Geuwat nyambut adan, dilelewe adan teh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sono kana adan. Aneh ngadenge adan. Ngeleper salirana. Rengse adan geuwat disambut Allahumma robba hadhihi da'wati tammat jeung saterusna. Sok urang dugi ka kiwari pan urang mah boro-boro kana adan, kana salat ge teu aneh nya. Komo kana adan. Da teu saeutik kolot nu wani mareuman radio nu keur adan di jerona. Paruman-paruman adan teh da kitu tiba lagi anger laguna teh. Eureun adan. Teu aneh teh sing urang mah ku adan. Nu matak di mana salat tara make adan teh mah. Pokna bosen. Nya urang oge kita sok aya aneh kana adan teh sono dina bulan puasa mah nya. Sono pisan. Malah bulan puasa mah adan teh didago-dago ti asar keneh eta teh. Asa lila-lila teuing adan teh gitu. Malah budak Cilimit mah radio teh diputer-puter gelombangna ka Surabaya. Sugan we aya adan maghrib tabuh opat. Kedah aneh kana salat. Nu moy bapak dek angkat netepan teh sing aneh. Salira teh sing pianeheun kulawarga dangdos. Entong ari morok ketok-tok di dasi teuing mah da teu galib di urang mah. Anggoan nu representatif we boga kampret menang nambal ge dibersihan. Kagungan sinyang dibeberan sing pantes kampretna dikancingkeun kopeah sing lempeng. Lima kopeah malang, buuk teu dicukur, kumis rogok pacampur nu hideung jeung bodas. Tujuh mulud kampretna ge teu diseuseuh, bari teu dikancingkeun heug teu make kaos sang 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 acan. Kancingna geus tilu rupa nu hejo, nu beureum, nu koneng. Iga ranteng siga gambang takoleun. Budak urang dek aneh kumaha teu kabita teu sing nempo salat akina siga kitu. Ari aki-aki nu geus pikun mah teu salah, nu kacida salahna mah anak nu jagjag. Jeung pamajikan nu masih kene eling beuteung ngadangdanan bapakna supaya salatna pikabitaeun anakna. Numawi sakali deui seueur barudak urang nu teu kabita ku salat teh tacan tangtu ngewa kana salat, tapi nu jelas mah teu kabitaeun, pangna teu kabita salah urang jeung salah barudak bongan teu aneh kana salat. Aneh teh akar mun dina tatangkalan mah. Ari kabita tangkal, ari nurutan buah, boro-boro buahan tangkalna ge garing eueuh akaran mah. Kedah aneh ngarah kabita, di mana geus kabita insyaallah bakal nurutan. Leungit anehna, leungit kabitana, di mana geus teu kabita boro-boro hayang nurutan dititah ge asa disiksa. Da hakikatna mah lalaki kabita ku awewe ge lantaran di awewe aya nu aneh. Kusabab istri dibungkusan leuwih buni tinimbang pameget tepi ka pianeheun pan. Da jelema baheula mah loba nu tur wisen teh mineng teuing noong teh. Bakating ku aneh ka awewe. Tepi ka barolong bilik teh dicai teh noong nu keur mandi jelema baheula. Ari budak ayeuna mah tara tuang toong kitu, tara. Da teu ditoong ge temong kabehanana ayeuna mah atuh. Paingannya syariat Islam ngabedakeun awewe jeung lalaki. Papakeanana naon kira-kira? Aduh kateuing ari hakikat nu sanyana mah Allah nu langkung uninga ngan lahiriahna ngan hikmatna nu katempo wengi ieu sigana bae ngahaja ngarah awewe pianeheun lalaki tepi ka lalaki kabita ku awewe. Di mana geus kabita lalaki hayang mibanda awewe, di mana lalaki geus hayang mibanda awewe, di dinya pisan lalaki nembongkeun rasa tanggung jawab ka awewe. Atuh awewe boga panyalindungan lalaki. Dugi ka dibunian ku Allah teh. Awewe kudu leuwih ti lalaki pakeanana. Ngarah aneh. Lalaki mah ibu barang murah lalaki. Dasarnya nama mahal awewe jeung lalaki. Sok loba lalaki zaman kiwari di padesaan awewe teh kudu nyemah ka lalaki teh sabab lalaki mah mahal, hiji berbanding salapan kitu pokna teh. Pinyerieun awewe teh nya. Sanyana mah mahal awewe jeung lalaki teh. Lalaki mah barang murah. Barang murah mah dek ngagoler sisi jalan ge sare sorangan jor teh teuing. Dek init ayeuna ka Gunung Halu nyalira tengah peuting kop badak kop meong lalaki barang murah. Awewe mah boro-boro atrok-atrokan tengah peuting sorangan bari ulin maksudna. Cacak ka Mekah ibadah teu idineun Allah jeung Rasulna ini teu dianteur ku salakina atawa ku mahramna. Naon sabab? Barang mahal. Mahal awewe. Lalaki mah rek salat dibuligir tutup orat luhur bujal handapeun tuur jadi salatna. Ngan teu sopan wungkul. Awewe mah boro-boro ukur nutupan udel handapeun lutut, nolol rambut salamar bendu Allah. Malah ahli fikih mah kontan nyebutkeun teu sah salatna lamun sadar. Naon sabab? Barang mahal. Lalaki mah salat dibuligir jadi teu sopan we wungkul. Istri mah Masya Allah mahal luar biasa. Bareukah irungna tuh awewe tuh di mahal-mahal. Aduh. Aduh. Da salarasna ibu lalaki mah murah atuh da. Barang loakan tah mah. Awewe mah mahal kabina-bina. Namun aya namungna ieu teh, aya tapina. Eta istri sakitu dimahalkeun ku syariat Islam, dimahalkeun ku Allah jeung ku Rasulna. Duka tuh geus kitu nya. Bet keukeuh hayang murah we sakitu dimahalkeun. Lain syariat Islam, lain Allah jeung Rasulna anu ngamurahkeun ibu teh, da ngamahalkeun. Ngan salah istri pada umumna, generally, usually, pada umumna, generally, umumna istri teh hayang murah wae duka teuing atuh. Tah kempes deui irungna ayeuna mah. Duka nyeri sim kuring mah nyeri kabina-bina. Nyeri. Nyata kaleresan pantun biang teh di istri atuh da. Nyeri sim kuring. Ku Allah dimahalkeun manehna hayang murah. Eta anak geus dipake alat barang dagangan nu pangnyeri mah. Nyeri. Tarason sieun teu payu nginyeum tongong awewe. Buligir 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 jepret dipotret. Jepatkeun di sisi jalan. Teu cangkeul-cangkeul nya ngadapang seumur-umur sisi jalan. Cengclekeun tarason dina luhur tongong. Biar tingali geuning di jalan aya nya. Nyeri ibu teu? Da nyeri sim kuring mah nyeri. Saha eta teh? Istri. Jeung aya deui nya eta bentena istri jeung pameget teh. Ari pameget mah da lamun boga babaturan dihina teh da sok nyeri da. Kabungkur pribados keur masantren di Cicalengka tahun 50. Santri teh aya 600 rerencangan nanyaan ka tatangga bogoheun ka anak tatangga ditampik sapajodogan. Ulah boga salaki ka santri sia dek naon piraku nyatu cukup kukulhu kitu pokna teh. Atuh ditolak sapajodogan ceurik eta budak. Santri nu 600 teh ngilu nyambungan cimata ceurik sadaya. Dangdan turun kabeh rabeng balik ka lemburna masing-masing rek neangan pelet. Mangnyerikeun ka babaturan dihina ku awewe. Da awewe mah teu nyerieun babaturanana dihina ku batur teh. Henteu. Teu nyeri da. Ngajepat di jalan eta. Kalah ka dina atina teh, aduh halus irahnya aing rek kitu. Kitu. Duka eta teh. Odol sieun teu payu nginyeum waos istri sina gumujeng jebret dipotret tancebkeun di sisi jalan. Kaca soca sieun teu payu namut soca jeung pangamung istri. Kaos kaki sieun teu payu namut sampean istri. Sisir harga 200 perak sieun teu payu namut rambut istri. Kutang sieun teu payu tong disebut BH da aki-aki mah teu ngartieun. Kutang we kutang sieun teu payu namut dada istri. Tapelkeun dina kalender ngajepat. Mani barunga teh istri teh nempo babaturanana dikitukeun duka teuing atuh. Da ari pribados mana langsa. Perkara nuku agama Islam dimahalkeun nah bet hayang murah wae. Buka. Cek agama Islam, cek syariat Islam bunian awewe. Sina naon, sina mahal. Ngarah naon, ngarah agung ajena dipayuneun pameget. Tapi kalau laki teh datang aneh, geus aneh, gede kabitana, geus kabita pasti hayang mibanda. Di mana geus hayang mibanda, bijil rasa tanggung jawab lahir batin dunia akhirat. Kumargi sakitu yuk urang mika aneh ibadah Islam sing aneh kana salat sabab eta tihangna agama. Kabina-bina teuing Pak Ghazali da urang deui mah teu aneh sate kana salat dari antara salat rinteu kabita ku salat da kolot budak ke urang deui mah tukang salat. Cek bapak teh. Ya meujeuhna. Nu matak teu peti kasohor maju ge di agama. Da puguh salatna ge karek jadi tukang. Pangapunten Pak, da tukang mah eueuh dongengna maju ti zaman Nabi Nuh tepi ka kiwari ge. Da nu sok maju mah ahli. Dicitakna ku Kangjeng Nabi sina jadi abdi Allah ku salat teh lain sina jadi tukang salat tapi kudu jadi ahli salat. Istilah eta mah keur ngabedakeun kualitas salat. Jadi aya tukang salat jeung aya ahli salat. Lain sina jadi tukang salat tapi kudu jadi ahli salat. Cenahna naon bedana tukang jeung ahli? Teu pati gede bedana mah. Ngan wajib kauninga keur ningkatkeun kualitas salat. Biasana ari tukang mah guruna minggawe hiji perkara teh galib jeung lumrah nu matak loba nu ngadadak eureun salat ge. Pan biasana di lemburna salat getol datang ka kota nu salat cara ngadadak eureun ari ta keneh ge. Nini nini geuning batu mah di dieu teu saralat. Tong cek cek ujang urang mah kumaha galibna we. Hayu we urang teu salat kitu. Naon sababna guru tukang mah lumrah jeung galib. Ari ahli mah lain wungkur lumrah jeung galib katut pangalaman guruna teh naon ilmu. Ngagantung jeung nyalindung kana ilmu. Geura jeung taroskeun ka tukang namal sepeda di sisi jalan. Mang mang kitu naon ari sepeda jari-jarina bet 42, barang murah ieu mun tambahan 100 mah ngarah kuat. Ngajawabna moal boa. Nah jang cerewet deui da sepeda mah ti zaman Nabi Nuh ge kieu kieu we buktina tukang tah mah. Lamun ditanyakeun ka ahli mah geura pek. Ngajawab bari make ilmu ngajawabna. Tanya tak ka insinyur. Nyur nyur gitu. Naon sababna ari jari-jari sepeda bet kieu? Bakal ngajawab kurang ti sakieu kieu buahna, leuwih ti sakieu kieu balukarna. Jadi boga tanggung jawab ilmu sehingga jawabanana teh ilmiah. Cerewet-cerewet ting Pak Ghazali nyaritakeun salat-salat wae, dek teh cerewet kumaha pan tihangna agama. Eta jaga nu pangheulana dihisab sabada susuci. Ka urang Islam di mana geus beres nanya tauhidna, syahadatna beres, kakara ditanya ibadahna pangheulana susuci jeung salat. Tah ahli salat mah da boga ilmu dina poe kiamat teh nagog we teu oyag bulu salabar. Lain teu isin ku Allah. Isin mah kabina-bina ngan nagogna teh lantaran boga tanggung jawab ilmu. Ahli salat mah ditaros ku Allah. Nah maneh make salat, ngeunah ngajawabna. Nun Gusti numawi jisim abdi salat bawi raos jisim abdi narima parentah salat. Ti saha? Pangeran abdi Gusti nu ngadamel bumi jeung langit, dunungan abdi. Allah ngaranna. Allah nu mana? Nu ahad. Nu ngan hiji-hijina. Da loba sia nu hiji teh, ieu mah lam yalid wa lam yulad. Allah nu teu anakan jeung teu incuan. Eta nu nitah salat ka jisim abdi. Allah nu ahad nu mana? Nu lam yalid wa lam yulad. Nu teu anakan jeung nu teu incuan. Allah nu la ta'khuduhu sinatu wa la naum. Allah nu tara pernah kaentepan ku panyakit nunutan ka jeung saelup. Teu hayang teuing boga pangeran sok nunutan rugi. Urang usum ngadoa manehna keur sare pan moal kadenge meureun. Da urang mah ridho sote boga dunungan ngaranna Allah nu tara kaancikan ku panyakit nunutan ka jeung saelup. La ta'khuduhu sinatu wala naum. Iraha bae di mana bae kumaha bae ngadoana. Asal ulah di tempat nu dilarang kadangu ku Allah da dunungan urang mah tara daekeun nunutan. Allah nu lahu ma fis samawati wa ma fil ard, nu nyieun tur nu mibanda sarta nu ngarajaan bumi jeung langit. Eta Gusti nu nitah salat ka abdi teh. Kitu ngajawabna ahli salatna. Ngeunah ngajawabna teh. Nah nyaho kitu maneh ka kami cek Allah. Dek teu nyaho kumaha Gusti pan Gusti dunungan abdi. Nu ngadamel abdi, abdi nu dijieunna. Nah papanggih kitu maneh jeung kami, rek teu papanggih kumaha kapan Gusti teh akbar ngarungkupan jagat raya. Eueuh hiji lorongkrang satungtung jarum nu teu katingali ku kakawasaan Gusti. Kan tenang we Gusti. Nu matak abdi salat unggal waktu ge. Nah neuleuh kitu maneh ka kami, nun Gusti agung pangampura ari nempo macan sakali-kali acan. Nah kunaon maneh teu bisa neuleuh ka kami, lain lepat abdi kapan Allah nu nyarekna. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Kitu ngajawabna dina meja pengadilan Allah teh. Kapan cek Allah lain deuleueun ku mata. Tak kawaler ibu. Pan jaman kiwari mah pangeran teh tepi ka sok kadeuleu teh nya. Buburinya yang hejo koneng beureum siga sakoteng pangeran teh. Ditolak ku Allah. Boro-boro cucungik maneh cek Allah. Nabi-nabi kami dipanggil ku kami dalin buncelik nempok ku panona. Allah mah la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Lain deuleueun ku panon, mutlak batal jelema nu buncelik panona nempok ka Allah. Kop tah tauhid catet. Sing tepi ka sakarat tah nyatet nu bieu teh. Sabab setan bisa ngagoda urang dina waktu sakarat cek setan teh ieu pangeran sia nu diteangan teh. Jelema nu teu nyaho ilmu-ilmu acan mah ih nuhun atuh. Gok gubrag neraka. Jawab bu ibu la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Cek Allah teh da kami mah teu nitah salat ka maneh mah nun Gusti da lain Allah nu langsung nitah salat ka jisim abdi mah. Da abdi mah boro-boro jadi nabi mukmin ge pangpetotna Gusti diajar salatna ge deukeut ka maot pan kitu. Saha atuh nu nitah salat ka maneh? Nabi Gusti jenenganana Muhammad. Eta nu nitah salat ka abdi mah. Nah maneh make nurut ka Nabi Muhammad nun Gusti kapan Gusti nu miwarangna yen jisim abdi kudu nurut ka anjeunanana. Atiullaha wa atiur rasul kitu ngajawabna. Cek Allah na maneh wawuh kitu jeung Nabi Muhammad sanes wawuh deui Gusti pan eta teh dunungan jisim abdi komandan tertinggi teh. Abdi salat, abdi puasa, abdi zakat, abdi haji ge nurutkeun parentah ti Allah nu didugikeun ku anjeunanana. Napa panggih kitu maneh jeung Nabi Muhammad? Ampun teuing Gusti ari papanggih mah can sakali-kali acan boro-boro amprok beungeut teu ngimpi-ngimpi acan Gusti. Atuh bohong maneh ngaku dititah salat ku Nabi Muhammad geuning eta teu tepung. Gusti langkung uninga kapan Quran nu nitahna? Ari Quran wahyu Gusti nu didugikeun ka Kangjeng Nabi, ti Kangjeng Nabi dikajisim abdikeun di antara eusina nitah salat ka jisim abdi. Nah boga kitu maneh Quran? Gusti digangguanan mah. Teu nu teu gaduh Quran ti kolot tepi ka budak ge unggal imah ge garadu Gusti. Ngantara dibaca wungkul. Diteuneunna ge teu dihanap-hanap di luhur lemari Gusti. Dugi ka pinuh kuramat lancah teh lantaran tara dicokot. Dangke mah mal bisa baluang balieng teh. Mal galuang galeong ngajawabna teh lempeng we. Kajen teuing biwirna dek nyumputkeun masalah. Kapan tapak leungeun jeung sukuna nu ngajawab wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Cek Allah teh misalna kapan Quran masih eta mah kertas, kertas teh Gusti tempat nulisna. Nya kapanyitakna ge di Al-Ma'arif, nyitakna wungkul ku si eta mah. Da eusina mah dawuhan Allah. Boah ditambahan atau dikurangan ku percetakan. Boro-boro cucungik percetakan Gusti, jin salangit ge moal bisa niru Al-Qur'an. Boa teuing ah teu boa Gusti, cek saha? Kapan cek Gusti kitu? Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Quran mah pan moal bisa dipalsu. Eta maneh pangna nurut ka kami teh lantaran maneh teh hayang sawarga. Sanes abdi matara usolli fardol maghrib lil sawarga. Sieun ku neraka maneh teh sanes abdi matara usolli fardol isya lil neraka tara. Tara usolli sunatan tahajud lil punah hutang tara. Tara usolli sunatan duha lil payu anak tara abdi mah. Da KBG lillahi ta'ala rumasa dititah we ku Allah. Abdi nurut ka Allah lantaran rumasa Allah dundungan abdi. Cek Allah teh bohong sia lillahi ta'ala lillahi ta'ala. Geuning maneh mah acong-acongan teh kalah kanjing hareup ka kulon. Sanes Gusti sanes ka kulon abdi mah teu ngudag-ngudag kulon, abdi mah ngudag-ngudag kiblat Ka'bah ngaranna. Salat abdi mah nying hareup ka Ka'bah lain nying hareup ka kulon. Nah atuh maneh kalah kanjing hareup ka kulon. Kaleresan we ti Bandung mah kiblatna teh persis aya di belah kulon. Da lamun abdi pindah mah ka Afrika meureun abdi teh nying hareup ngetan. Abdi mah teu ngudag-ngudag kulon jeung wetan kidul jeung kaler, tapi ngudag-ngudag kiblat Gusti Ka'bah ngaranna. Atuh kitu mah maneh teh lain lillahi ta'ala tapi salat teh rek nyembah Ka'bah. Nauzubillah min dzalik, abdi mah teu salat nyembah Ka'bah, nyembah Allah ngan pedah nying hareup ka Ka'bah. Nah maneh make nying hareup ka Ka'bah. Ai ai kapan Gusti nu nitahna? Pancet Gusti wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Di mana bae anjeun ayana wajah anjeun hadepkeun ka Ka'bah Baitullah di Masjidil Haram. Kapan Gusti nu nitahna? Nah atuh make nitah. Pek jawab kitu ari wani mah ka Allah. Wani kira-kira moal. Cek Allah teh nah maneh make nying hareup ka Ka'bah. Kapan Gusti nu nitahna? Nah atuh make nitah. Da abdi mah eueuh deui nu dipigawe iwal ti nu dititah ku Allah. Eueuh deui nu ditinggalkeun iwal ti nu dicarek ku Allah. Kakara jelema nu kitu diajenan ku Allah, digupai, digiring, digero cek Allah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tuh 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 kami nyieun tempat anu mulia bari agung eueuh tungtungna jannah ngaranna, surga ngaranna, pekop eusian keur maneh, kami teh ridho ka maneh da geuning maneh ge ridho ka kami. Eta buruhna. Kapanggih nya? Sawarga mah si horeng lain tujuan tapi akibat. Paingan tara sejak kaula puasa poe isuk sabulan lilana dek meuli sawarga pantara kitu nya. Naon sababna? Sawarga mah akibat da di udag-udag mah karidoan Gusti Allah. Akibat sawarga. Cara keberatan sawarga mah kira-kira. Ngising, ngising mah lain tujuan, akibat. Da tara aya jelema nu sejak kaula dahar badag ngarah ngising nu bedegul, tara aya. Bek we dahar sing nyaan. Engke akibatna bijil sesuai sareng kamistianana. Kitu ibu ahli salat mah ngareunahna teh. Atuh Pak Gojali ari cerewet dipariksa kitu mah abdi mah kajian jadi tukang salat teh ngarasa dipariksa ku Allah dina poe hisab. Ya Rabbana. Kabeh ge dipariksa. Tukang salat jadi dipariksa, tukang dipariksa, ahli dipariksa, mending jadi ahli. Ngarah bisa ngajawab. Kumpul tukang salat cek Allah. Leut bandara tukang salat. Kan itu gog kana pengadilan nu Maha Suci. Naon sia make salat cek Allah. Galib kitu jawab teh. Saha nu disemah ku maneh teh? Pangeran abdi Gusti. Pangeran nu mana? Aduh, kapokna abdi pangeran we. Da kitu di lembur abdi ari salat lohor maneh teh sabaraha ka? Lumrahna mah 4 rakaat Gusti di ditu. Geuning maneh mah atuh kalah ka acong-acongan nyingerep ka kulon. Ih, da tipun aki keneh ge kitu di ditu mah. Tukang salat kan. Anu mawi ladang salatna teh bujeng-bujeng rek dipake meuli karidoan Allah di alam baka jaga, di alam dunya ge ladang salatna teu pati karasa nikmatna. Boro-boro ku batur, manehna ge teu ngarasa amisna salat di alam dunya. Ahli salat mah boro-boro keur dinina sorangan baraya jeung tatangga, malah jelema nu can disunatan ge ngarasa amisna tina ladang salat ahli salat. Sabab ahli salat mah salatna teh boga akibat. Akibat nu hade salat lohor, akhlak goreng nyingkah, akhlak hade nyampeurkeun sajengkal, tambah ku salat asar akhlak hadena nambahan sajengkal deui. Tiap salat tiap nambahan akhlak nu hade, tiap ngaleungitkeun akhlak nu goreng. Kitu ahli salat mah. Ahli salat mah ibu da teu betaheun. Rungsing atina teh. Hese sare hese dahar. Lamun boga imah geus anggeus, masjid can anggeus, nyeri ati ahli salat mah. Tapi kapok ngomong pamajikan teh ka salaki. Bapana isin teuing ku Allah, era teuing ku manusia di alam dunya. Ari imah urang geus anggeus, ari masjid urang teh teu boga. Cing urang badami jeung baraya jeung tatangga ka ditu ka RT jeung ka RK. Caritakeun kumaha urang teh rek nyieun masjid isin ku Allah. Kitu ahli salat mah. Malah boga paku hiji, boga kaisa tek-tek ge diteunun, kumpul-kumpul keur nyieun masjid. Bari usaha, bari mikir, bari ngajerit atina. Kumari tukang salat teh sapodo teh teuing rek aya masjid dek eueuh. Malah sakapeung waktu mah kai nu dikumpul-kumpul ke masjid ge ari can aya baturna mah pan dicokot keur ngomean kana emeh heula sakedeung. Tukang salat tuh mah. Istilah ieu mah, istilah. Jadi tukang salat mah salatna teh teu efektif, eueuh akibat di alam dunya nya. Nu matak barudak urang teu pati kabitaeun ku salat ya lolobana mah da lain salah jeung lain kotor agama urang, salah urang ku anjeun we. Ladang ibadahna teh teu pati katempo buahna boro-boro di akhirat, di dunya ge teu kadeuleu. Nu matak pan sok loba barudak ngora ngomong, alah kalaka salat we getol geuning dianyukan mah teu mere. Tah eta. Loba mah. Ahli salat mah ibu teu betah, di imah boga kursi harga 0,5 juta. Pok pamajikan ngomong, bapana isin teuing ku Allah, era ku jelema. Ari di imah sakitu keur tempat diuk urang wungkul. Tapi ka make kursi harga 0,5 juta, ari di masjid boro-boro aya karpet cara di lemur batur. Samak salamar dua lamar ge lain meunang ngahaja meuli dumeh aya nu paeh ngaradak we tetangga. Nya da rata-rata teh nya ari samak urut nu paeh sok dialungkeun ka masjid. Kawasna mah teu pati kaasup ibadah gede eta mah kawasna. Da naon sababna? Da manehna teu butuheun pan. Da ibadah gede mah nu manehna butuh tapi teu dipake dibikeun ka batur ibadah gede eta mah. Ieu mah teu pati butuh manehna kapan diteuneun oge ku salakina di dapur. Ti samak ti mana bapana? Pamere ti asun eyang, ka masjidkeun, ka masjidkeun, ka masjidkeun. Jadi nganggap cerang karuntah ka masjid teh. Ah, buruk we samak urut nu kitu mah. Tak ahli salat mah teu betah. Cik urang kumpulkeun duit sakecip sewang mah badami jeung tatangga. Urang meuli samak nu rada lebar ti Tasikmalaya. Beh dituna meuli karpet. Kitu ahli salat mah. Kumari tukang salat. Malah ari usum perlu mah samak ti masjid ge diinjem heula ka imah. Bapana loba semah itu kumaha? Cokot teu samak di masjid nginjem-nginjem ke masjid kitu. Tukang salat tuh. Nu matak ari salat di kota geningnya di masjid-masjid gede sok loba sendal nu pahili ti nu beuteuh ka nu butut eta teh digubug ku tukang salat eta teh. Sim kuring di rompok gaduh karpet sodakoh ti dokter Sarwono tepang di Mekah di Masjidil Haram manehna ngomong Pak Ghazali abdi tiasa ke Mekah nikmat ya Allah. Nadar Pak Ghazali mun dugi ka Indonesia dek mang meserkeun karpet keur masjid. Teh syukur atuh. Doraka teh mun teu dilaksanakeun. Dugi ka dieu teh atuh teu hararese brek pinuh we masjid teh 600 ribuan. Dangan sapeuting umurna karpet teh ledis. Isuk teh digubug ku tukang salat. Eta mah teu kira-kira pribados nyeri atina. Sumun ari maling mah ti mana-mana ge doraka ibu, maling ti imah doraka, maling ti masjid mah leuwih doraka. Nu maling ti imah teu ecreg ta jelema teh, nu maling ti masjid mah edan dah. Bea bakating keheul pribados nelepon ka kepolisian, cing cing teh menta polisi saregu mah nu kumisna segede-gede leungeun. Urang ubek kota Bandung, diobek ti isuk tepi ka sore teu kapenna. Nya pinter bangsatnya, pinter. Cacak eueuh sakola bangsat kitu. Komo lamun aya fakultas jurusan kebangsatan. Ah. Bea. Cek pribados yeuh urang teangan lah urang tamatkeun moal ka Sumedang lumpatna. Ngajual karpet loba moal kabeuli ku urang Sumedang, moal ka Garut pasti ka Kulon. Mun teu ka Cimahi ka Bogor, berik di Cimahi aya. Teu kira-kira eta nu harga 8.000 teh dijual 3.000 sameter. Nya teu rugi si eta mah da teu modalan atuh pan. Cokot. Tah tukang salat. Barudak eta di rorompok ditu teu ka kitu cilimitna. Ari di dieu mah moal insyaallah da puguh dikuriling ku ustad ku kiai ku santri moal dugi ka dinya sabangor-bangorna barudak. Ari bangor mah ulah aneh da eta mah watak ngora teh. Malah lamun budak ngora teu bangor lain budak ngora nu normal teh. Cara buah mun keur ngora haseum eta teh watekna. Lamun aya buah ngora teu haseum eta teu normal. Ngan lamun haseum tepikeun ka aki-aki teu eusreug teh. Gitu. Ari keur ngora bangor mah mojeuna eta mah budak normal teh ya. Ngan ulah tepi ka kolot bangor. Tadi dieu mah moal aya nu tepi ka ngunghak ka masjid pulang balik moal. Jeung dina aya nage entong hariwang da di masjid ge palingeun atuh dek nakeun. Antep. Sebel atuh cenah nyerieun urang dieu. Masjid Desa Mak Salamar urut nu paeh paling aya. Ahli salat mah teu betah. Anak sorangan sekolah, anak sorangan masantren, anak batur teu sakola teu masantren, ditanya naon sabab? Teu boga rezeki, badami jeung baraya yuk urang sarakolakeun ku urang, yuk urang kapasantrenkeun ku urang. Kitu ahli salat mah. Ahli salat mah teu betah, sakulawarga seubeuh dahar tatangga teu ngebul komporna, titah pamajikan indungna duakeun tabeaskeun urang teh bikeun ka tatangga watif. Naon sababna tepi ka teu bisa meuli beas-beas acan. Kitu ahli salat. Anu mawi ladang salatna teh karasa amisna di alam dunya, lain ngungkul ku dirina sorangan, dalah jelema nu can nyahueun Islam ge ngarasa amisna salat tina ladang salatna ahli salat. Ari tina ladang salatna tukang salat mah nya boro-boro keur batur dirina sorangan ge teu pati ngaraos amisna. Sumun pagojali makaning abdi nu kitu teh cek ibu, lain abdi sararea ibu nu matak umat Islam sakieu nasibna ge. Urang teh karek tepi ka derajat tukang salat teh urang. Mugi-mugi lewat pengajian ieu sing ningkat tepikeun ka jadi ahli salat. Dari salat tukang mah aduh nya tapi keungeut. Cerewet-cerewet ting pagojali salah-salat we geus we ngarti. Dek teh cerewet kumaha pan tiangna agama ulah kaliru. Malah setan teh dituar ku setan teh salat. Da setan mah tara ngilu nyarek zakat, tara nyarek puasa, tara nyarek haji. Malah sakali waktu setan jadi supporter di dinya. Mun cek Allah teh haji maneh, setan jadi supporter. Haji, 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 haji. Cek setan teh. Cik sing gablek pikir maneh geus kolot. Ngan tong salat teh tong salat. Kitu setan. Ngarah naon cing? Ngarah modalna beak dipake mau ngahaji tapi eueuh dangdanan pikeun akhirat lantaran eueuh salatan. Datang perintah agama zakat-zakat cek Quran. Kadenge ku setan, setan ngilu ngarojok. Keluarkeun zakat malah tambahan ku sedekah nu sejenna. Cing sing eling tu fakir jeung miskin cek setan teh. Ngan tong salat teh tong salat. Ngarah naon cing? Ngarah rejekina beak dibikeunan ka batur tapi di akhirat teu kaala buahna sabab eueuh salatan. Datang perintah puasa, setan ge cicing digigireun jelema. Puasa-puasa sing gableg pikir hakaneun teh hantem dilelep-lelep we. Pindahkeun tadahar teh ti beurang ka peuting sing hideng maneh teh ngan tong salat teh tong salat. Eta setan. Ngarah naon? Ngarah ladang puasana teu kaala di akhirat. Tadi dinya licikna setan teh. Nuar salat. Malah sim kuring kantos. Nyaba ke Surabaya jeung rerencangan bulan puasa enjing-enjing teh atuh. Tamu genep parantos nyengclek dina kereta api. Pribados mah karek clek ge bujur antel kana kursi kereta api geus kontan. Kopi susu cek pribados. Nasi goreng. Colohok eta rerencangan teh. Teh bade tuang moal, ah cenah moal. Cenah pan pagojali teh kiai nah bet barang dahar bulan puasa ti beurang. Ku pribados dijawab nu matak nyatu ti beurang di perjalanan ge lantaran kiai. Cenah nabet kitu kapan meunang cek syariat Islam dina perjalanan ditangtukeun ku agama batalkeun puasana lamun hayang ganti dina waktu nu tertentu. Cenah teh mang bade tuang moal, ah abdi mah tepi ka paeh ge moal dahar. Kitu pokna teh. Cek teh nuhun atuh eta nu leuwih hade. Pribados mah terus barang dahar. Malah tepi ka Cibatu jajan meuli leupeut jeung gorengan. Tepi ka Cipeundeuy teh 5 bungkus meuli sangu. Anu sabungkus sahuap teh gininya di dinya apal sararea. Tepi ka Tasikmalaya dodol jeung ladu. Tepi ka Banjar meuli kulub jauh terus saya dahar. Tepi ka Kroya goreng hayam. Tepi ka Jogja gudeg. Tah di Jogja teh jam 2. Cek pribados mang lamun urang terus ka Surabaya tepi ka Surabaya teh pasti insyaallah jam 10 lamun teu telat. Cenah sumuhun. Cing teh kumaha salat lohor asar jeung magrib. Cenah atuh urang hijikeun jeung isya di jama teh ngaranna cing teh lain usumna. Ari ngajama lohor asar jeung magrib dihijikeun ka isya mah sarua jeung ngawinkeun eme ka jelema. Cenah kumaha atuh pagojali urang salat di dieu. Cenah kumaha atuh da abdi mah wuduna kapan itu cai ngagolok-gok. Nu mawi da teu kenging di dinya mah matak naon tayamum. Cek pribados. Cenah teu aya masjid di dieu mah entong belet di sisi kereta api. Mumpung kereta keur eureun. Cenah atuh kapan salat lohor teh 4 rakaat beureun katinggalan kareta, teuteuk 2 kosor ngaranna. Cenah ari asar kumaha, tarik ka lohor jama takdim ngaranna. Cenah pan asar 4 rakaat tong belet teuteuk jadi 2. Jadi lohor 2, asar 2 dihijikeun nya jama nya kosor. Engke magrib mah urang sedekkeun ka isya jama takdim jama takhir ngaranna. Kumaha jawabna? Nu mawi abdi mah atuh da ieu calanana pan kotor tadi kiih teu ngisang. Teu ecreg katanya. Ari puasa nu meunang dibatalkeun dipertahankeun tepikeun ka bibir bareulah, ari salat nu teu meunang ampun diecageun. Nah, di dieu licikna setan. Dituar we salatna, pertahankeun puasana, ngarah naon? Ngarah beuteungna kemplong, tapi eueuh dangdanan pikeun akhiratna lantaran eueuh salatna. Cek di kumaha atuh salat teh angka hiji mun dina duit teh. Salianti duit, salianti salat mah kabeh oge angka 0. Puasa ibadah, ibadah 0. Ari bunga haji ibadah 0. Ari zakat ibadah 0. Angka 0 mah boro-boro 3 guruntul 7 truk eueuh hargana teu kawin jeung angka hiji mah. Kerasa kitu ibu dipaparin artos 1 juta, genep 0na ngan angka hijina keur disoehkeun. Karena lumayan kene duit saperak aya angka hijian teu make 0 payu kana kerupuk leuleus-leuleus wae mah. Tinimang jelema zakat teu katinggalun munga haji pulang anting puasa ngagedur eueuh salatan, lumayan kene jelema nu geus daekeun salat bari kalakuanana rada loba carekeun, lumayan tah mah. Angka hiji teu make 0. Salatna mah getol, zakat tara, puasa belang betong. Lumayan tah mah, kata tangga teu ecreg, lumayan, lumayan aya omeaneun sabab aya angka hiji salatan. Tapi nu panghadena mah abdi Allah nu meunang nyita ku salat mah angka hijina lempeng jeceng, angka 0na bedegul. Nu kitu disebutna abdi Allah anu nyaan nu meunang nyita ku salat. Deg salat 0na baradegul ka ditu eta nu sae. Hadirin kaum muslimin, sabenerna mah lamun aya angka hiji salat mah boro-boro 0 titik nambah indahna angka. Nambahan amal ibadah teh lamun aya salatan tah deg boga salat teh. Isuk puasa ibadah kantenan we 0. 0 puasa kawinkeun jeung angka hiji salat. Tah ayeuna mah angka hiji tambah harga, angka 0 boga harga disebutna teh lain 0 lain hiji tapi 10. Jadi ibadah salianti salat mah KBG keur ngelengkapi, keur nambahan nilai jeung derajat salat. Isuk zakat ibadah, ibadah 0 kawinkeun jeung angka 10, ayeuna mah lain 10 lain 0, 100 da aya salatan. Munga haji ibadah, ibadah 0 lain 100 ayeuna mah 1000 da aya angka hiji salat. Ari kawin ibadah, ibadah da sunat Nabi 0 10.000 da aya salatan. Boga anak ibadah, ibadah ari diurus mah 0 1 juta. Ari kawin ibadah, ibadah tadi ge disebut sunat Nabi. Boga anak ibadah, ibadah ari diurus mah. Ari jadi RT ibadah, ibadah, ibadah pang gede-gedena jadi RT. Ngurus umat teu digaji, ibadah gede. Lamun RT-na boga angka hiji salat. Jadi RT teh ibadah, kau tenang we. Jegur 0 10 juta. Jadi RW ibadah, ari sok salat mah RW-na ibadah 0 100 juta. Coba panjang teuing disebutan kabeh mah. Dan nyingkahkeun cucuk di jalan ge pan ibadah. Panjang teuing loba teuing. Sakecelak cikesang bapak capek ngala rezeki anu halal ibadah gede disebutna ge fisabilillah. Dina Islam mah boro-boro pagawean anu aya manfaatna keur balarea kahitut-hitut ibadah. Nya naon gunana hitutnya keur baturnya? Nu puguh mah olab we nu ngameuna mah. Ari keur nu hitutna mah aya gunana beuteung jadi kosong. Tah hitut ge ibadah keur nu sok salat. Jegur 0. 1 miliar. Jegur deui 0. 10 miliar da aya salatan. Anu wae ku sim kuring ka kaum bapa didoakeun we. Beubeurihan 0 zakat, 0 puasa, 0 HD ka tetangga teu pati boga. Sing mineng we hitutna sing mineng. Ngarah loba 0. Cabut we angka hiji salatna, tinggal naon tah? Tinggal 0 we ngantai di Bandung tepi ka Jakarta. Naon hartina nol? Nol zakat, nol puasa, nol haji, nol bager ka pamajikan, ka anak, ka baraya, ka tetangga, ngabengbreng nol we. Ngan eueuh bawaeun ka akhirat da eueuh angka hiji salatan. Tah ku sabab sakitu atuh salat teh kapanggih we geuningan salat teh atuh ngarupakeun jembatan anu dek ngahubungkeun ibadah alam dunya pikeun kepentingan akhirat. Zakat eueuh salatan kumaha tah? Sae Pak Gojali, sae bager tah. Diganjar, diganjar di mana? Di dunya. Nya tangan teu salat, wayahna di akhirat tong ngarep-ngarep. Di dunya mah diganjar, da Allah mah tara licik, da ganjaran teh dobel, hiji kontan dua dianyuk, nu kontan di dunya dianyuk di akhirat. Getol pisan Pak Gojali teh bunga hajina teh ibadah, ibadah, hanyakal teu salat, ibadah keneh, hanyakal. Diganjar, diganjar di mana? Di dunya, ari di akhirat moal kabagean, eueuh salatan. Puasana teh anteng-antengan eta Pak Gojali ibadah, ibadah, tapi teu salat deudeuh teuing. Naon sabab? Diganjar di dunya unggul, di akhirat moal. Jadi segala amal ibadah Islam anu eueuh salatan nalapung pikeun akhiratna teu jadi dangdanan naon-naon. Kaharti we salat teh tihangna agama. Nu moe ku sim kuring sering diomongkeun. Jelema nu zakat, nu puasa, nu munggah haji, nolna baradegul ngan pedah eueuh angka hiji salat. Nu kitu disebutna teh jelema bager ngan pedah teu bener. Sumun da getol salatna mah Pak Gojali ngan zakat teu hayang, puasa tara. Kumaha eta? Ah teu kaharti ku akal. Naon sababna? Pan salat ukuran bener, setiap jelema bener pasti bager. Lamun bager tacantang teu bener. Setiap bager tacantang teu bener, tapi lamun bener pasti bager. Getol salat teu kaharti ku akal mung zakat mun aya. Getol salatna teh teu kaharti ku akal make mung hade ka tetangga. Getol salatna teh teu kaharti ku akal make mung haji mun aya rezekina. Da salat mah tanha anil fahsya wal munkar. Teu kaharti. Nu matak getol salatna mah ngan ka tetangga teu hade, ka anak teu tanggung jawab. Oh meureunnan eta mah tukang salat meureun eta mah. Ari ahli salat mah teu kaharti ku akal salatna alus make lakuna teu hade. Pasti hade. Ku sabab sakitu setiap salat pasti bager. Tapi lamun bager tacantang tunaikeun salat. Istilah sim kuring disebut salat ukuran bener, salianti salat ukuran bager. Setiap bener pasti bager, tapi lamun bager tacantang tu bener, da loba nu bager teu bener. Setiap kiih tacantang tu ngising, tapi lamun ngising pasti kiih. Da piraku di dieu aya nu ngising tara kiih di dieu. Tagiringkeun jelema teh sina ngising ngarah kiih. Giringkeun sina salat ngarah daekeun bager. Ka baraya, ka tetangga, tanggung jawab ka umat jeung ka bangsa. Tapi salat teh ulah lali salat ahli. Supaya jadi ahli salat atau ngawitanana mah kantenan dibiasakeun heula. Dibiasakeun salatna. Laku perbuatan nu dilakukeun leuwih ti sakali bakal jadi biasa. Kebiasaan di mana geus diturutan ku tatangga bakal jadi adat, di mana geus jadi adat bakal jadi sifat, di mana geus jadi sifat bakal jadi tabiat, di mana geus jadi tabiat bakal jadi pribadi. Lamun geus jadi pribadi mah moal bisa dirobah sabab geus nyelap dina dadana. Lamun jelema salatna geus jadi pribadi, kakara si eta disebut mibanda pribadi muslim nu sanyana. Hadirin kaum muslimin, sakali deui mugi dicatet dina mana anu leresna eta teh tina agama, anu kaliruna mah tina kakaliruan sim kuring sorangan. Muga-muga Allah ngahampura. Hadirna para wargi ka dieu muga-muga sing jadi sabab dibebaskeun tina rupa-rupa dosa. Anu parantos, anu nuju sareng anu bakal, nu karasa, anu teu karasa jeung nu teu rumasa. Muga-muga ku Allah dihampura. Urang hayang ngariung mungpulung kieu teh lain di alam dunya wungkul, hayang babarengan dina poe kiamah bareng kieu, bari aya dina papayung karidoan Allah Subhanahu wa taala. Urang ngadoa jeung sim kuring. Bejana mah ieu doa teh ti Kangjeng Nabi ceuk Ibnu Abbas. Sok urang ngajerit ka Rabbul Alamin tuturkeun pribados. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah. La yasuqul khaira illallah. Masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Masya Allah. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Masya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mm-hmm.